4, 3. Dina eta wadah papakean, dalam wadah baju ya, pakaian. Sagala kadaharan, semua makanan, inum-inuman, minum-minuman, jeung eta wadah make dicap ku lapad, dan itu wadah semuanya dicap ku lapad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Malaikat teh ngageroan, malaikat itu memanggil ku suara, sama suara nu tarik, yang keras. Pokna, berkatalah dia, ieu kabeh kadaharan, ini semua makanan, inum-inuman, minum-minuman ti Allah Ta'ala, dari Allah Ta'ala. Dipiwarang, dibikeun, disuruh, dikasihin ka jalma anu maca doa ieu, kepada manusia yang membaca doa ini. Dina unggal-unggal, dalam tiap-tiap pawawae unggal-unggal pa pa po wa po ti unggal-unggal poe, unggal-unggal peuting bulan Ramadan, ti unggal tiap-tiap hari dan tiap-tiap malam bulan Ramadan, jeung dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, saha-saha umat kami, siapa saja umat kami maca doa ieu, membaca doa ini dina bulan Ramadan, dalam bulan Ramadan, menang 10 balikan, mendapat 10 balikan, eta umat wajib asup ka surga, itu umat wajib masuk ke surga. Deui dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan lagi dawuh, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa ning bawa ning kungedul ulah, bawaning mamalas, jangan, henteu kudu, tidak usah maca saumur sakali mah, harus membaca ya seumur sekali. Jeung dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, saha-saha jalma maca doa ieu, siapa saja orang yang membaca doa ini, tangtu asup ka surga, tentu saja masuk ke surga. Moal menang pariksa, tidak akan mendapatkan periksa. Ana an heula, pariksaan heula, tidak dapat periksaan dulu. Ma ma moal menang hisab, tidak akan mendapatkan hisaban an heula, tidak akan mendapatkan hisaban dulu. Tina berkahna doa ieu, dalam berkahnya doa ini. Lamun jelema henteu percaya, kalau manusia tidak percaya kana ieu doa, kepada ini doa, tangatu menang cilaka, tentu saja mendapatkan bahaya dunia akhirat, dunia akhirat. Ieu doana, inilah doanya. Lanjut part 4 yuk.